aduh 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 aduh, mana gas beak, aing kumaha arek usak-asak lah gas beak kieu. Ah. Aing kumaha gurang goreng na. Ah, aing mah. Coba ieu beas mun usah comot-comot acan. Aing ngejo make naon, ngejo make huut. Aing gablek salaki dipecat di pagaweanana di PHK, gawe teh udah molor we jeung molor, udah digawe malah molor nya heuh dipecat. Da emang pabrik teh pabrik nu mana? Aing mah. Ning, ka dieu Neng. Panggilkeun heula kopi ya. Meni jangar sirah can manggih kopi. Ya, naon sih gogoroan wae, batu usak-asak ek ngejo. Ya, di dapur nih eueuh beas-beas acan nih, eueuh comot-comot acan, gas beak. Hayang teh ngopi, ngerokok. Ek nginum kopi make naon? Ari sia kunaon deui wae sih. Sok unggal-unggalnya. Salaki karek ke saminggu nganggur mending geus adat-adatan wae. Hanya baturan neangan ka ditu gawe ngajedog we kos magicom, ngajedog Ya. gitu. Ah, Lain teu daek digawe apa nyawa sorangan. Kamari ge geus liar ka ditu ka dinya ari can meunang pagawean kudu kumaha sih. Hanya baturan nya naon we atuh. Ya geus ge kenal we kopi lah. Eh geus kopi mah rek mangkat Ek liar. nyiduh make naon gas aja we di poe di panon poe. Ya geus naon we meni eueuh nanaon pisan ieu isuk-isuk beres sarapan naon ke. Nya neangan ka ditu. Ya geus lah. Mun mau usaha pisan lalaki teh kitu we. Aing lamun laku mah ditukerkeun jeung embe da mendingan taeun embe daripada taeun salaki dumuk embe mah aing bisa kajual. Ah, geus. Jawab we kitu. Kesel aing mah da. Alah, si Uning aya teh nya di imahna nya. Ieu makanya rek buka arisan, rek dibejaan. Ah, coba lah di imahna we ah. Telepon heula. Assalamualaikum, Kang Sobar. Waalaikumsalam yuk. Nah, Ya ya, Uning na teu? Aya tuh keur amukan we teh nya kunaon meureun. Tetep we pantona. Uning, Uning. Naon sih Ju, aing kepala rusing. Iya, aing rek kabejaan. Kabejaan naon ah? Arek muka arisan di mana Bu RT? Aing bawa yang super arisan, aing aja aing mun eueuh beas-beas acan coba teu ngejo gas eueuh pikir sia lalaki teu usahan. Nya we HP we. Lah terus kumaha tuh ieu rek arisan? Nya eueuh jeung setor Ju, aing kamari ge emok kalangan heula bosan nya cek batur teh. Si Uning deui, si Uning deui talang renteng teh kadang-kadang si Uning, kadang-kadang si Uning, si Uning kadang-kadang. Aing ni karesel. Nya kumaha aing teu boga duit, boga jeung setor. Aing mun laku mah laki aing digadekeun ku sia we mending gade tuh. Pada ngajab wae kitu. Nya mau laku atuh Uning. Nah, heuh, da ada beuki usaha embung. Kitu we kos magicom nyawa HP. Paraban deh salaki sia makan soba ku dedak. Ya. Kieu tuh. Kumaha? Aing hayang meunang coba arisan. Teuing aing make neangan duit-duit ka mana we nu penting meunang. Sugan ka ditu. Ya. Oh, ka dukun. Heuh, sugan meunang. Eh, Ya we nya. Boga kawauhan dukun mah ti bareto. Heeh. Cuman ayeuna can komunikasi deui. Ieu urang ka ditu bareng nya sugan we. Aing mana syariat mah heuh. Oh, hayu. Heuh daripada aing ieu wae teu boga-boga duit kitu we tempo usia ulin wae HP. Geus nya geus atuh Ning lah tong sok ngadumal wae. Ni araranas ceuli ngadengenan geus ka ditu ada liar mah sugan bebenangan lah. Ya. Ari liar teh da kudu make duit. Mana duit aya eueuh. Oh, nya sugan kan rek liar, sugan menang duit. Nya heueuh meureun jeung mere ka ditu nih kudu make duit. Pang we. Ya jeung beas ge ayeuna ngejo eueuh. Ya. Ya sok atuh neangan ulah ngajable we kitu usaha ge usaha kos batur ka ditu ka mana ke. Heeh, sabar atuh buset. Aing mah enak mana we nu liar tuh jeung si Jojo, Jo antar Jo ka ditu Jo. Nya geus Jo, urang ayeuna we liar teh ah. Ayo Ya, tuh. heeh, ulah lila-lila. Oh nya. Engke kedeung heula. Ayo. Ya, tungguan nya di imah tong kemana-mana tong ulin wae HP ge ih aing mah karesel pamajikan nu liar ngajedog we kitu. Ayo. Ayo. Tah, Ju jiga nama ieu da imahna soal orang bareto geus pernah ka dieu. Geus lila sih. Ilok sia Uning. Heeh, bener. Ayo mana nu bener? Heeh, nu ieu. Assalamualaikum. Salam, kalabat. Kalabat teh. Bang, punten. Ya. Ya, Bah. Oh. Urang rek minta syariat, sugan kocok arisan sugan we meunang, sugan we bijil. Tuh ih urang meuni rasaan teh asa hampeg teh. Tah, mana salaki dipecat, di PHK geus teu gawe. Nya geus ke ku abah rek disareatan heula. Ya, tah sugan we sugan meunang, sugan we sugan bijil. Heeh heeh heeh. Nya. Heeh. Jurig nu di kaler, jurig nu di kidul. Iya aya budak nu hayang menang arisan. Si Uning teh jelmana, jurig anu di kaler, nu di kidul, datang, datang. Ya, geus disareatan ku abah. Tong poho, ieu diinum mun arek ngocok arisan diinum. Diinum. Heeh, jeung disi beungetan. Disi beungetan. Ku salaki sia diinumna, ku sia lah. Heeh. Nya aing masih kesalahan, kesalahan batur anu meunang. Nya kan nu mentana sia. Heeh, nya geus. Heeh. Geus. Ya bah urang ngomong-ngomong ya hayang atuh bah kos kieu hayang menang arisan. Ih jujur ih maneh mah turut wae. Urang heula ke mutuna maneh meunang urang meunang kumaha etana. Nya hayang meunang Uning. Ah. Sama aing hanjakan ngajakan sia. Enggak geus lah, heuh geus kajen aja. Heuh, hiji-hiji we. Aing mah. Nya geus nya bah nuhun nya. Heeh. Ek balik ek ngeureuyeuh. Oh, ieu teh moal nyecepan. Hanya geus engke we nyecepan ka cek urang mun meunang. Oh, nya Teh geus dicecepan, tah cecepan ku ieu we. Nya geus nuhun ah. Geus aing buru. Teh hidang pasien teh geuning. Geus buru, urang balik. Aduh, ibu-ibu, ini teh geus buka arisan deui nya. Itu nu can datang saya nya. Kebiasaan ini masih Uning. Duh, kemana sih jelema teh nya? Can datang keneh wae. Di batu nungguan. Aing ngetelat ya ah. Jika geus karumpul dah. Mudah-mudahan we aing meunang arisan teh keur gablek duit teh. Wah, aing telat ieu mah ah. Da geus karumpul jika nama. Aduh. Aduh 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 aduh. Geus karumpul geuning. Assalamualaikum. Aduh, dengan. Ari sia kamana wae Uning? Lagi kerek datang. Ha. Ha. Teu hidang kan aing dangdan heula aing ka salon heula. Ya, jeung eta harusna pasti aing nu meunang lah. Yakin. Yakin aing pasti anu meunang. Aing geus. Ayo salaman tuh. Hampura nya. Ah. Ibu, maaf. Aduh, dengan hampura. Hampura. Ya hampura. Eh, seuri wae inget ka emok dah. Hampura nya. Maaf, hampura aduh ya Allah, dengan. Maaf, hampura. Teteh, teh, dengan. Hampura. Maaf. Geus mulai can sih. Encan aing dugan sia. Ah, nya heula puguh aing pan hudang dan geulis. Nya nu ngocokna saya diwakilkeun. Jadi wakilkeun we ku saha we. Nya, Ku penting kieu we. aing meunang. Nya punya. Doakeun sing meunang. Oh, bere. Ya boga jeung emok sapoeun mah. Ayo atuh aku nih lila. Aduh aya dua. Ah, kembar teu sah. Balikan deui. Ah, pokokna mah da urang-urang, pokokna mah nu meunang. Hayu atuh buru geura buka. Mamul. Makmul Uning, asa dandan jeung segala. Asa kunaon Uning? Uning, eling Uning, asa mana nangis Uning, eling. Ah. Uning eling. Sanu meunang. Makmul. Ah. Embung aing mah. Aing geus teu akal liar embung aing ah. Uning, geus eling eling Uning Uning, sadar Uning Uning. Uning, eling. Eh nginum heula nya. Embung ah. Embung juga aing. Aing teh beakan juga embung dulu. Aing geus pernah teh beakan, aing juga kudu eleh mah. Aing geus pernah liar. Aduh, da kudu kumaha ku Uning? Ai sia. Embung aing pokokna mah aing kayak meunang ah.